sebatnya teh bangkong reyang, kubatur teh. Jadi itu bangkong reyang. Nyari sebatnya teh. Emali. Kampung non pada mina pak, masalah rasa di kampung lah ya. Ai kampung kurma, dah asup buah ngaci seruh, eh tete kampung ngaci seruh dengan ai bapak di dia nya. Mohon. Sebar sebab tete bangkong reyang, kubatur teh. Jadi itu bangkong reyang. Nyari sebat nate, bongkayar bongkana ayah di tengah sawah. Ai dah KTP na naon KTP na kampung na. Ngaci seruh, weh. Ngaci seruh. Nya. Desa naon desa tau? Desa Sangrawayang. Sangrawayang ya sempenan nih Pak ya. Butun. Angkat tengah Cibutun mah. Cibutun. Bangkong Reyang ya. Ya mah Bangkong Reyang ke orang desa mah sebutna teh. Pegawai desa mah sebutna teh. Di seruh mah itu tuh. Di mana itu? Nya. Sebutnya Bangkong Reyang kok. Oh pegawai desa. Ya mah orang Bangkong Reyang. Di tahun sawaraha ya Pak Bumi dia Pak? Kan? Di tahun sabaraha ya nabung ini? Tahun lah, 80 tiran. Bangunan teh tahun 87-an kan dia teh, Bapak. 87? Iya. Ay, kapungkur sebar bumi di dia ya, nak? Kapungkur teh, menurutan Bapak mah rada paneuri ya teh. Iya teh, itu tuh, anu itu menawa apit. 5. Sama 2, iya, jadi 7. Kajeng payunan Bapak, ya, tak? Ay motor biasa so gimana menggendong motor ibu biar dia? Ah, bapak mah kemari aku udah meser kemari nyar kene, ayah merenang sabulan langkungan. Di situ, di Saderek, di Cibutun, di Tuna. Ini jual lah, masa warah, sawah harga? Kan? Harga anak bahwa lah, sebarah? 10 ribu bapak meser teh, itu sawah ribu. Gitu. Iya teh di dia? Iya, ayah nama atas 100 ribu, ayah nama harga di dia teh. Bapak meser teh, ayah kan di dia namahan kemari, minta dibeli kuno itu. Tidak sampai meter tembernya Pak ya? Kan? Oh tidak sampai meter 10 ribu bakal artinya? Iya 10 ribu, ayo nama 100 ribu namahan kemarin itu 10 meter Bapak. Ini kali ukur, tadi nama Bapak tadi mau ukur sebarah 85 meter, 85 gitu. Bisa-bisa lo uhi nama Pak, si nama? Juga, ayo nama. Kemarin tadi ukur ku kados, kados Darman.
150 nama 150 hiji catat we dina estafet 150 hiji itu pembayaran catat nu ya ya eta kapan ka tiap ieu na bapa kapungkur ah kana supaya bisa nancepkeun saung we teh suluh seur suluh ning tu da bapa ku hawu ngabantu-bantu gas ku hawu nya nyanggu tadi nasupan gas gaduh dua ah ngirit-ngirit jangan ya, suruh ini mari di kebon dia leuweung iya di leuweung aya nu da bangga mari ah ngalaan suluh sama kaluman tanggal lama suluh jeng-jeng oh jeng-jeng jeng-jeng eh tampolan ku bapa sama kaluman teh ngabantu-bantu gas ulah mulian wae gas ai gas mah cekeun geus sakalina keur cai gurang goreng cek geus da eh geuna kana ku hau wa ai dia sebar bumi teh sadaya wa aya cenah nang 7 heun genep meureun anu eta nang nu naon apa anu aya mah nu aya jamian anu anu bumi mah teu aya kosong ya kosong ya teh cek bapa pikirakan teh kosong teh diical mun tembeureun nya bangunna teh rek diical nya teh yang awi pasti mah diical kitu mah atawa mah langsung dibata ya langsung dibata kan perhan cicingan pisan kan tarita teh eta na yang daripada numpang di Batur, jang baheula bapak numpang di Batur, turun numpang, upah numpang tanah Batur gitu. Di kolam meureun ku abahnya. Nya, ku bapak tadi imahan, ku bapak titah nampol suluh di pipir anu boga na ngemplong, nggak ada orang kepaksa numpang di tanah Batur. Aye-aye nama ah, sahanu nyirik ngabinti. Tanah-tanah orang tiap tahun dibayaran, ku orang sakieu om. Aye nama. Maka pungkur memeh boga bapak gitu. Memeh boga. Ini sawananya nunggu perorangan kan sadaya. Iya, iya iya nunggu anggur ini. Kan itu. Yang ngobin mah. Ini nantu. Iya nunggu wawawa tak otak. Iya nunggu wawawa sugeri tadinya. Lima. Bapak itu gak ada sak. Bepecek-bepecek aja nolin iya. Numpang iya gak. Numpang eh suka anten lu iya teh nunggu gaduh ihungku bumi iya sawah teh iya aneh bapak teh tinggal aduh makaya mah di ditu we jang dahar mah su di mangwari ngepak gawara di ditu nya nya tuh cepet pila nu bodak teh tahu jadinya mah kaya opat kotak meureunan sawah Batur digunakan ku bapak gitu eh ngaras teh hilna we jang ieu mah cai laut teh naik teh mah naik deui naik teh nya di barang bapak hampir 70 langkung di ditu bapak dah luhur posisinya apa ya? Luhur posisinya posisinya luhur iya